Konferensi Jalak Demonstrasi mohon orang tatan-tatan heula.
Enggak. Kunaon deui bae teh si Jalak? Hayu tadi tes nyekek, ulah sigana dieureun hayang ngeundeu obat eta teh mamah. Heeh, hayu obatna teh sok. Hah? Heeh, hayang dipirik ku laku ayeun ambung cenah. Heeh. Ke tenang aya bapak kunci oge. Malalu jangan. Nali anu turun jeung nu biru kakarek kudang si Jalak mah anteun teu saha ieu teh cenah heueuh da keluarga besarna teh nuju aya hiburan di panggung cenah cok bari tembongkeun tadi cenah ti mamah Rio mohon cok tembongkeun cenah teu kudang keneh bae aduh ieu saha keluarga besarna ya. Kalau jalan ke Gaya, jadi aspal, silahnya aku balik.